Bismillahirrahmanirrahim. Wa tahrumu sareng haram naun al-ghibatu ghibah aidon deui bil qalbi kalawan hate. Wa tusamma sareng dingaranan itu ghibah su'adzoni kungaran su'udzon. Misalu dzalika ari contohna itu ghibah bil qalbi. Eta ayam sia yen lempang saha ahadun salah saurang ama maka di hareupeun anjeun. Walam yusalim jeung teu maca salam itu ahad alaika ka anjeun. Awian kotia atawa megatkeun saha sodiku ka babaturan anjeun an ziyaratika tina ziarah ka anjeun. Pata'takidu tuluy nekadkeun anjeun atawa ngagremet urang mah nya. Annahuma saenyana itu ahad jeung sodik mukassironi eta anu ngalalawarakeun duanana fi hukukika dina pirang-pirang hak anjeun. Au mutakabbironi atawa talakabur itu sodik jeung ahad alaika ka anjeun. Payan puru tuluy kabur naon kolbuka hate anjeun anhuma ti itu sodik jeung ahad. Au yamdaha atawa yen muji kaka anjeun saha insanun manusa patahmila mangka mawa anjeun madhahu kana mujina itu insan ala sukhriyati netepan kana ngahinakeun wal istihza'i jeung ngaguguyonkeun bi kaka anjeun cek urang mah kieu. Duh manik kasep, tuluy urang teh boga sangka, da urang mah henteu kasep, si eta meninggal hina ka urang, tah seperti kitu. Auyatana ja atawa yen haharewosan saha in isnani dua jalma. Patazunna tuluy nyangka anjeun annahuma sanyana itu isnani yatakallamani eta ngobrolkeun itu isnani alaika ka anjeun. Wa qad tatlubu sareng waqad natlubu sareng terkadang nyuprih anjeun min ahadi ashabika ti salasa hiji babaturan anjeun au jironika atawa tatanga anjeun sayan kana hiji perkara payan tadiru tuluy sasadu itu ahad ilaika ka anjeun an iontoihi tina mikeunna itu se patadunnu tuluy nyangka anjeun annahu sanyana itu ahad bakhilun eta anu koret aula yuhibu atawa henteu mikaresep itu si ahad muawanataka kana nulungan anjeun ayudmiru atawa nyumputkeun itu ahad albughdo kana keuheul laka ka anjeun ila ghairi dzalika nepi ka salianti nu geus dicaritakeun minal amsilati nyatana dina pirang-pirang conto. Wa kullu dzalika jeung ari sakabehna itu nu geus dicaritakeun teh haramun eta teh haram. Qala parantos ngadawuh Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minadh-dhanni inna ba'dadh-dhanna ismun inna ba'dadh-dhanni ismun. Ya ayyuhalladzina he'eling-eling jalma-jalma amanu anu ariman itu ladzina ijtanibu kudu ngajauhan aranjeun kabeh kasiron kana anu loba minadzanni tina goreng sangka inna ba'dadzanni sanyana ari sawareh sangkaan eta teh ismun jadi dosa. Wa fil hadisi sareng eta tetep dina hiji hadis khoslatani laisa fawqahuma syai'un minal khairi. Khoslatani ari aya dua perkara laisa eta teu aya fawqahuma tetep dina saluhureunana itu khoslatani syai'un ari hiji perkara minal khairi tina kahadean husnudzanni tegasna alus sangka billahi ka Allah wa husnudzanni jeung alus sangka bi ibadillahi ka pirang-pirang hamba na Allah wa khoslatani jeung ari dua perkara laisa eta teu aya fauqahuma tetep di luhureunana itu khoslatani syai'un ari hiji perkara minasyarri tina kagorengan su'udzanni tegasna goreng sangka billahi ka Allah wa su'udzanni jeung goreng sangka bi ibadillahi ka pirang-pirang hamba na Allah. Wallahu a'lamu bis-shawab.